Bos, ayo saha, Bos? Ya pacar saya dong. Masa cewek orang dibawa-bawa? Anjir, kabogohnya, Bos. Au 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 au. Hah? Meni bahenol kitu heuh. Oh. Iyalah, pacar saya mah bahenol. Lihat, bujurnya juga gede. Anjir, bujurnya gede itu udah panglima tuh. Cicing Anjir. atuh ya naon sih? Yo. Ya iyalah, pacar saya mah bujurnya gede, nggak kayak kamu duaan gitu juga siki kanyut. Ih, pasang ngece duduaan si siki kanyut cenah, panglima. Oh. Bos, ya ada lo. Tuh, pamajikan keur ngored dan nanyakeun we, oh bos. Duh, ganeng atuh ganeng duh aing mah. Gampang uang tutup mulut mah. Kumaha panglima? Tah anu kieu. Heueuh ya, ya, kurang dibere, tapi repehnya. Ya. Ah, gampang masalah pamajikan mah nya panglima ya, pegangin Siap, panglima. Siap. Bos, itu teh anak teh nanyain tuh anak obos teh lagi main di situ kemana si papa cenah nya? Oh, tadi. Aduh, aing mah bahaya budak deui. Repeh-repehnya. Ya. Oh, iya siap gampang.